1, 2, action. Tah, dia. Sia kiper. Jadi kiki ah. Oh, kudu siga bagong. Irahna. Bagong, emang aing bagong. Aing najong di dieu, ha. Da bobodoan ieu mah konten. Di dieu sok. Kamerana di dieu, Pak. Si Duku kuatir kadoan. Heeh. Los atuh aing. Nah, ieu teh cenah kana beungeut. Heeh. Sing sia beureuh. Ieu beunang, Pak. Sok. Ieu teh cenah beunang kana beungeut ulah ditewa. Ngarti? Ya. Di dieu tah. Ieu. Atuh ulah diteting aing sia. Di dinya. Sok. Sok, siap. Ih, si anjing. Acan anjing ulah waka kikituan. Oke, bola geus asup ka dinya. Bapak, kamera kan Pak. Nah, ketewak. Siap. Tewak. Sing balik anjing perang dua ge itu kuk. Tewak anjing. Astagfirullahaladzim. Tewak. Apa teh tewak ai sia. Ih. Ka dieu. Ih. Sia terbalik. Sok. Tah kieu. Kumaha? Tah. Ente kan di dieu. Oh. Urang nyieun eta geuning video anu morola layangan digejeburkeun kana apa? Oh. Nu api-api anjing lalayang. Heeh, tak kacu di ditu lompat. Ieu di dieu diuk cenah api-api we bae lah. Siga nu keur ngurek atau keur neang cai. Ha diuk, ulah nangtung diuk. Ayeuna mah digejeburkeun kumaha atuh dang? Heuh, engke didupak tah, didupak ku ieu. Saeutik atuh. Heuh, saeutik katawel ku tuur. Anjing kotor kitu dam ah. Moalna pan ateun hayang FYP. Moalna naon atuh sok. Da geus disalin atuh eta. Decan mani pan geus 3 poe lain. Sok, kacud kela heula atuh, kacud. Tah, ti ditu teh lupat. Heuh bari tangah. Tangkeng geus di dieu. Dupak. Kayak ieu ngagejebur kana apa? Terus urang kahanap dam. Heuh, kahanap nya kaluhur anjing da moal bisa atuh sok. Sok, diuk atuh. Oh, diuk. Sok. Siap, kacud. Kamera roll. Sok sirahna tungkul. Api-api. Kamera roll action. Kalah gitu atuh. Tega dam euy. Astagfirullah. Aing ngonten mah depan kudu profesional kan bae. Nah teu tega sagala. Teu tega aing. Moal. Sok balikan lah di ditu sekali deui. Nah kan dibuka senala atuh sa Oh. Ente mah di dieu astagfirullah. Anjing ku aing disuntrungkeun geura. Sok. Sok, siap kacud. Kamera roll and action. Ih, langsung lompat ka dieu. Ulah disuntrungkeun ngahaja. Jadi didupak kitu tah. Lamun misalkan geus di dieu, tah mun cuk urang teh suntrungkeun, suntrungkeun. Oh, gitu. Ih, engke deui. Astagfirullahaladzim, anjing meureun. Meureunnan katingali atuh itu kalotor. Anjing moal baleg ieu mah. Nya ari geus kieu kumaha atuh da hese? Edit atuh, edit bisa diedit. Heuh sok atuh kaluhur deui naik deui sekali deui. Jangan diedit, gak bakal diedit. Heeh, dangke diedit bajuna jadi bersih sok. Gak bakal diedit. Ream ah. Moal sok sekali deui. Astagfirullah. Tuh anjing jadi we ngamek ah. Aing anjing. Bae da aing we teu rugi ah. Cokok. Ya kemana sih dongkok? Astagfirullah. Iraha atuh beresna. Jeung 3 kali teks. Ah, si anjing. Heugrek ka mana atuh? Ka dieu. Ieu jauh tingkuk. Ka dieu atuh di dieu tah. Sok buru atuh ah. Ulah lila leteng panjang-panjang ting sok capek. Itu pian tingali gerak. Astagfirullahaladzim. Ka dieu dungkuk sok sing bener kuk. Sok. Belah dieu tah. Belah dieu sia. Sok sia api-api eta kela heula. Ngurak teh kunaonnya. Ngurak tah ku ieu we ye. Tah ku ieu we. Hah? Si dungkuk tangke ku pian dihaneutan. Ya, sok diuk atuh dungkuk. Di dieu pian rek ka mana atuh? Ti dieu mah aya ieu tah bisi nyocok. Tah maneh dieu di dieu kuk. Sok. Tah maneh keur nyolokan liang di dinya. Tapi an leumpang ti dieu ka dinya ka dieu. Ku keur naon misalkan heuh. Tah. Kekupian haneutan. Hah, moal meunang moal atuh cenah. Manya belut, ngala belut gitu heuh. Sok pian. Kuk siap kuk. Ngomong atuh. Dungkuk. Sia atuh buru. Kamera roll action. Kuk. Kuk. Ka dieu pian astagfirullah eta kagigireun si. Oh dia. Heeh, kasih dungkuk sok. Dungkuk atuh sia bari ngomong. Kamera roll action. Bari ngomong atuh sia teh dungkuk. Ih si anjing. Sia ngomong gegerenangan ulah dihajakeun kitu atuh serius ieu mah. Astagfirullah sok kamera roll action. Kuk. Kunaon maneh kuk? Kuk. Kunaon? Tah kitu heup, heup. Tah di dieu enak. Sok kuk. Kadeuleuna aing keur naon keur ngurek. Tangke bari langsung temalan kupiannya. Waduh atuh. Manya belut ngurek belut gitu. Tangke ku sia dungkuk suntrungkeun piana. Heuh. Sok, siap dungkuk. Kamera roll action. Aduh. Haduh naon atuh ai sia. Kadeuleuna keur naon anjing. Ih, sia kadenge teu. Sok atuh sing balik sia dungkuk sok ayeuna sekali deui. Tah kieu. Pan tadi teh cek pian teh kuk keur naon kuk heuh. Ku sia teh malan. Kadeuleuna keur naon kitu pan aing teh keur ngurek. Tangke cek pian teh ditemalan deui. Lah, maknya belut ngurek belut. Lah moal beunang atuh. Tah dihaneutan pan. Lamun cek aing teh lamun tangke pas di dinya suntrungkeun pian teh. Ih si anjing. Lain ayeuna ari. Ngomong anjing atuh. Ke deui, sok balikan deui pian di luhur deui pian. Tuh jadi barasel. Sok balikan deui ulah waka disuntrungkeun ayeuna atuh dungkuk. Astagfirullahaladzim. Pan can action, can action. Karek mamatahan hungkul waka disuntrungkeun. Sok sekali deh. Kamera roll. Kade, lamun tadi cek pian. Kadenge teh inget teh, cek pian tadi keur naon kuk, temalan ku naon maneh? Keur naon? Keur ngurek aing teh kadeuleu keur ngurek aing teh. Bari ngemelong kasih pian lain ka urang. Tangke cek pian teh temalan kumaha pian? Manya belut ngusuk, manya belut ngurek belut. Tah geus kitu suntrungkeun pian. Astagfirullahaladzim. Engke deui dungkuk suntrungkeun yan kaluhur deui yan. Anjing sia mah. Ieu, Engke deui. Baju coba tairit anjing sok tara. Tah, goblok mah. Si anjing waka disuntrungkeun deui engke. Sidam aing tadi ditandung sidam sidam anjing ngapikir atuh goblok. Anjing mah. Aing marasa. Sidam tadi aing suntrungkeun. Pan engke cek aing mah engke dungkuk suntrungkeun teh. Anjing. Goblok. Anjing.